agama da geus meunang atur Gusti. Jalmi nu kenal ka Allah mah da eueuh piamekeun. Nah jeung kudu amek da kabehna hirup mah geus geus diatur ku Allah. Tinggal urang mah rek bener atanapi teu bener sakitu urang mah. Urusan harta geus diatur ku Gusti Allah. Gitu. Urang mah kanggo ikhtiar teu aya piamekeun. Matak lamun aya jalmi ambek-ambekan ieu teh nurutan saha da eueuh ajaran ti jungjunan mah. Matak katinggalna jungjunan mah teu kantos ambek jungjunan mah. Gitu. Hali matak dina Al-Qur'an ayat pertengahan wal yatalattaf. Kumaha tosna teh kedah lemah lembut. Nah itu. Jadi cirina teh kumaha jalmi nu aya la ilaha illallah lain dina bendera. Pan kapungkur aya kalimat la ilaha illallah bendera Islam, lain eta bendera HTI eta mah. Bisi katipu kade. Emang Kanjeng Rasul tiasa nyerat gitu. La ilaha illallah teh bendera Islam. Bendera HTI eta mah. Urang bendera urang naon merah putih urang mah kade lain bendera hidung. Aya kalimat la ilaha illallah. Eta mah HTI nu tos di eta ku pemerintah. Nah eta teh sapertos kitu. Jadi urang ngamanaan la ilaha illallah teh tina simbol hungkul. Lain tina kalakuan. Jalmi nu mana cenah nu ikhlas sarujungjunan, anu ikhlas ngucapkeun la ilaha illallah teh urang teu apal. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Anu bisa eta kalimat la ilaha illallah ngahalangan ka urang tina midamel perkara nu diharamkeun. Antah jazakum anin angkuli ma haramallahu alaikum. Bisa ngahalangan ka anjeun kalimat la ilaha tina perkara nu diharamkeun. Ladang la ilaha illallah na teh bisa ngahalangan lisana tina ngomongkeun kagorengan batur, tina ngagibah batur, tina nindak perkara nu haram. Ladang la ilaha illallah. Matak tinggal mun teh mah jalmi anu aya la ilaha illallah pasti dibimbing ku Gusti Allah tina midamel perkara kana kasaean. Tah eta wal qabru.